segala rupa oge jelema na heula nu kudu alus teh nu kudu dibebek mentalna teh mah kitu nu matak ulah gurung gusuh teh ulah getah sarupateun eta nu kitu teh pagawean setan teh nu kitu teh gurung gusuh teh getah sarupateun teh heeh ulah ditaruh tak urang teh ngabogaan hiji budaya ari budaya urang teh anu aya patula patalina jeung peradaban ari budaya di urang nete taraje ninsak hamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta malapah gedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan jadi moal cilaka ayo urang kitu mah nya eta bener kan cek agama mah teh antal mautu qoblal mautu kudu bisa maot saacana mati beh dieuna saacana nyieun hiji pagawean teh pikir bulak-balik nah eta piga salakina teh bari leumpang buru nyai gerana heureuh cai akang hayang cai kopi tah lamun rumah tangga geus kitu buru-buru bawa ka rumah sakit jiwa garelo geus karoclak gitu kan heeh dimah jadi hartina salatullah salamullah teh dina prak-prakan nama dina gawe nama sopan santun ramah tamah DP handap asor tenggang rasa perasaan bener rasa jeung ta eta gedekeun ta eta salatullah eta teh salamullah ala toha rasulullah bener pansalam disebutna ge salam gerape mangpaat bener kahayang dekara ditulin ieu mah karek nepi nyanyi boga rasa geus nepi boga rasa geus dume menang duit tina nyanyi padahal duit nu dipake mulihakanna jadi waduk kitu kan itu nama bener moal naon rokok sia loba aing oge cicing lana jempe aing keur ngomong udah deh kumane kaya mantong dicarekan atuh dan usaha teh alah kan bae lain eta tukang rokok nu molotot kaing ceuk tukang rokok ge sarua we cenah aing oge jeung sia keur usaha euy pek cing payu euy jasa gubernur itu euy eta teh murukan teh urang tiasa silaturahim ayeuna gubernur Sabalemur bener bisa we pan urang tiasa silaturahim urang cokot hikmah na we urang mah nya sanajan ku jalan dagang jalan naon ayeuna tingali nu jualan martabak nu sate baso ulu teu saeutik eta teh manyangkeun hirup bener keur maraban anak pamajikan anak keur nyakolakeun anakna dagang itu tuh canggih pek pikir ku sia dagang celana jero nya jadi ulah dina nyanyi uang wungkul ulah boga rasa geus nepi ceuk urang kaler mah bahasana bahasa kaler it not the song but the singer behind the song apa arti itu lain nyanyi na wungkul nu kudu alus teh tapi jiwa penyanyi na tah nyo ayeuna loba nyanyi na geunah sorana kata-katana alus tapi penyanyi na narkoba Masya Allah jamaah oh jamaah alhamdulillah lain ku tetereleungan anak geuning jeung penek nih jeung jalma-jalma penek nya sarupa we jeung aing gitu tah alah eta turuk tak tirik-tikna geungan da gitu tuh ciri sabumi cara sadesa teh kitu siling ajenan ciri hargaannya kan jadi nu sakur nu kadenge nu katampo teh kudu jadi ilmu
Oh, tapi jangan nu mikir. nya Oh, gitu jangan nu mikir, ente mikir mah. jadi lain nyanyi lain ngadalang tah jiwa dalang jiwa dalangna nu iman teh. it's Benar. not the gun but the man behind the gun. Apa artinya behind? Jadi lain bedieuna wungkul nu kudu canggih teh tah nu nyakel bedieuna Dah, benar. mental spiritualna Mentalna da mun mental. Ya. Mun mentalan mah ka mana we bedieulkeun. heeh Eta. sagala rupa oge jelemana heula nu kudu alus teh Nu kudu dibebek mentalna teh mah. kitu nu matak ulah gurung gusuh teh Ulah getas. ulah getas harupateun eta nu kitu teh pagawean setan teh nu kitu teh Eta teh. gurung gusuh teh Getas harupateun teh. heeh Ulah ditaruh. tak urang teh ngabogaan hiji budaya ari budaya urang teh anu aya patula patalina jeung peradaban ari budaya di urang nete taraje ninsak hamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta malapah gedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan jadi moal cilaka. moal cilaka Ai urang kitu mah. nya Eta bener kan. cek agama mah teh antal mautu qoblal mautu Jadi kudu bisa maut saacana mati beh dieuna saacana nyieun hiji pagawean teh pikir bulak-balik nah eta pigawean teh picilakaeun pisalamateun eta bangarugikeun batur eta menguntungkeun. sakira-kirana bakal nguntungkeun batur nguntungkeun urang nguntungkeun negara jeung bangsa pek pigawe Silahkan kamu bekerja di pabrik. nya genep ribu genep ratus genep puluh genep ayat 835 ayat leuwih eusi na ayat tungtungna untuk orang-orang yang berpikir Eta nu berhasil makang nu berpikir. sok pikir geus ya Isu krek mikir manuk naon teh ik-ikanya itu mana tadi soang kaak meureun teh soang keur bobogohan jeung Cina jikeuna. ai sia pikiran teh kemana karep we Taina teh budaya urang teh loba diruksak euy. Loba diacak-acak akang. Investor usaha di negara urang yeun pabrik bener mukakeun lapangan kerja ngan ekosistem diruksak. Ai rezeki dibawa ka itu ai lingkungan hancur. Lingkungan hancur limbah we loba. Tah seimbang. Ai daek nanamkeun modal di urang mah. Tuluy manehna teh piraana nyieun permen piraoge. Atuh mun urang mah kudu adaptasi jeung budaya nu di urang atuh dina bungkus-bungkus permen teh gambar si Cepot, si Dawala, Gatot Kaca, ieu mah Superman, Doraemon. Da budaya deungeun teh mah heuh. Dina cangkang Super Blue. Dicekok barudak oge nya PS we di imah teh. Di imah. Kadienakeun Power Ranger. Ya, kadienakeun HP nu dicocok teh geuningan. Kadieuna HP. Ku budak SD geuningan. Teu naon eta oge. Ngan ulah cudog-dog tinggal Iga. tah eta. Artina seimbang. Seimbang bener kan. Ieu kendalana teh loba sabenerna lain budaya urang anu pareum. Tapi Mode khusus dina wayang. Lain wayang anu pareum padahal apresiasi nu nonton anu naek. anu ngaronya. Dalang tinggalin Dina sekolah formal tinggalin. ai nu lalajo ngadengekeun berita nyo internet heeh Facebook. maca koran Facebook ari dalang teu nyahoeun nya heueuh tinggalin Ai dalang nyonya odoran batur geus. tadi dia dituntut ari dalang teh nyaeta kudu adaptasi jeung apresiasi tiada hari tanpa inovasi Bener. cenah eta jenuh nah jenuh oge teh ilmu Jangan lu mikir. naon jenuh itu nyaeta motivasi untuk berinovasi Inovasi berkarya. heeh nya Yo, mikir mah
ayo mah mun teu payu teh nyalahkeun ka Allah naon gitu. Oh bener lo nyalahkeun ka Allah teu teuingeun Allah kitu. Da urang ge sarua boga Abdi teh salat di keureuy tapi naha teh nyamung-nyamung wae sangsara balangsak wae kitu. Da bohongan teu fokus. Nya da mang pikiranana meureun. Bener kan? da eueuh tugas laksanakeun salat aya oge aqimus shalah nya eta adegkeun. Adegkeun, bener. Ngaran-ngaran ngadegkeun salat mah tong boro hakikat deuleu syariatna batur geus ngadeg-ngadegkeun tower 180 derajat tuh. 180 derajat diadeg-adegkeun tower di tiap-tiap posisi. Sanggeusna diadegkeun manehna usaha tina HP pan hubungan urang ka Jakarta oge teu jam-jaman. Halo, ku cukup ku halo nepi. Indungna nelepon ti Kuningan, "Halo Nyai cager, mak sehat. Kumaha usum naon di Jakarta? Usum demo." Usum banjir cenah. Bener kan? Usum sali omongkeun lembaga jeung lembaga silih gorengkeun mak yang lembaga atuh murukan kue mak palai lembaga marukana meureun saderajat jeung martabak murukan roti bakar tapi urang teh kudu geus nyaho nomor nu rek dituju nah nomorna aya nya bener kan cenah eta kuring manaha cenah ieu teh teu nyambung keneh HP teh boa teu dicas boa teuing karep ieuna boa meureun maneh teh tara ngaji tara silaturahim tara syukur boa pulsaan cenah eta teu nyambung keneh boa eueuh pulsaan tuh boa maneh teh tara zakat hirup teh tuh dawa sinyalan wae geuningan heeh atawa digadekeun HP-na nya da urang teh syariatna kitu hakikatna jiwa raga urang teh loba digadekeun kana urusan dunya jadi poho kana urusan akhirat da hirup ka konengan teuing mereka tah pikir geus bener karasa isuk salat adegkeun salat dina salat na wungkul weh salat teh aya 3 huruf naon bae teh teh nyaeta shod lam ta ari sodna naon sodna teh sidqul qauli hartina teh bener ucapanana ngaran-ngaran nu bener ucapanana ngomong tara dibarengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya ceuk nyana lain ceuk lainna mun panjang teu wani neuteuk mun ponok teu wani nyambung mun condong teu wani motong pas ngomongna tukang salat tah ai lamna ceuk kakang dieu lamna teh layinul qalbi naon hartina leuleus hatena ai ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena sopan santun ramah tamah DP handap asor tawado landung kanungan lair aisan malapa gedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan oh tuh geuning eta nu katilu ari takna naon takna teh tarkul ma'asyi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun tupina dijauhan komo maksiatna bener kudu geus jauh tina eta mah tah kitu euy sae ka kartos matak salat di keureuy tapi teu nyambung-nyambung wae ka Allah ka gaib-gaib heueuh introspeksi diri kari mawas diri dina diri boa loba gamar tadina hate loba bayangan boa aya gambar sato aya gambar jelema nya gambar monyet gambar naon-naon rupa numpuk tah boa loba gahayal dina otakna nu matak dinas ku kiai cenah di imah teu meunang aya gambar ucing aya gambar anjing aya gambar jelema oh eta teh ai suka padahal lain imah anu diheesan tah ieu dah jero hate nu kalingkung ku wawangunan nu katingker ku papageran katincak ku tatapakan nu matak di dinya aya weh kalimah turun kul hu Allahu ahad kul bejakeun ka Allah we hiji tujuan teh fokuskeun
saya mah kaganggu ku jelema mode salat jelema geuning hayang kapake ku mitoha woh nih salat tohor oge genep rakaat aya aya gambar teh aya gambar jelema na hatena bobohan hayang katangan aya gambar mitoha hayang katangan ku mitoha atawa salat di keureuy gambar sato numpuk dina hate naon kekedemes barang batur hayang dicokot rezeki batur dihakan tanu korupsi nu kitu teh lain jelema teh naon Kang sato da kadedemes ngadedemes paduli teuing kasinggung ge bae Kang tong baru kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing paduli teuing nah aing mah ngomong batur mah demo nah aing ngomong ulah boleh kita poka tapi demokratis Pancasilais naon sababna abeh dilindungi ku undang-undang ulah tarik teuing bisa aya nu maehan jelema ayeuna tong ngarepotkeun teu dipaehan ku sia ge kitu aing bakal modar lain bisa aya nu ngaduruk jelema mah sensitif bisa aya nu ngaduruk akang nyeun deui we aing mah kai loba tapi akang mah teu geli aja aing akang mah nah da aing mau anu mecat waduh dari pegawai negeri nya Kang urang mah nya benar lain gitu. pegawai negeri urang mah tapi beunghan nu beunghar we kitu sia teh aya dalang nu teu boga gamelan wayang padalang na atuh anu Agustus wungkul nabeuna aya Kang mah da ngabulan sanajan sakumaha Pak Asep payu deuleu nah sanaya hiji kajadian naon Pak Asep ditabeuh ku nu sakarat da aya dulu anu ngalamar ngawayang padalang itu pun bapak nuju sakarat pelai dipanghiburkeun ku wayang golek eueuh tapi mun aya nu sakarat ngawinkeun namanya Jonathan benar Kang nya benar Kang gitu ieu mah obrolan tipe ting obrolan we ulah tambah tunduk sore lah ngan kudu seuri heula lamun rek ngobrol kieu nyata dihibur heula naon sababna sabab nu seuri mah bersih hatena keur sok tingali sabeungeut nu baeud hatena keur kumaha sok keur susah keur bingung ditanya oge teh balik nih kieu teh hatena keur ruwet teh keur pakusut coba nu seuri mah bersih hatena tah keur bersih sup ayat gitu baka nyangsang teh nepi ka imah serengeh mana teh seueur sorangan ai keur bingung mah keur kusut da ese asup gitu dah jelema mah lumayan teh seuri 1 menit teh lumayan nambahan umur 5 menit ada eta teh eta wanji iya cenah aya nu balik ngawayang cenah ti bubut nepi ka paeh aya seseurian teuing teh meureun ai kana rem poho bener teh aduh ampun euy nah kitu nya hikmahna teh urang teh bisa silaturahim gitu dah tapi dah bener euy naon Kang kudu ngahiji urang teh kudu babarengan leres searah satujuan museur dina hiji tujuan eta keur kepentingan negara jeung bangsa ta eta kahayang teh kitu ulah nepi ka aing-aingan ulah paki-akian ulah pagirang-girang tampian ulah paki-akian tapi ayeuna mah didenge-denge teh karunya teh euy karunyana kaayaan di luhur sok antara lembaga geus silih baeudan silih serang silih gorengkeun silih cokelan kasalahan kira balalerna akhirna tukang newak ditewak tukang ngahukum dihukum tukang mariksa dipariksa nanaonan aduh kateuy cek urang kuning mah atuh geuning cek urang mah jelengka kagila-gila kan jalan mati jika nu rek sama menang kagila-gila keding urang mah jelengka eta di parapatan eta geuning dina di Kadipaten di Borojo aing ngawayang geuning tos di Subang ka Kuningan kaliwat kadinya pan heeh ai sinden teh keur nunutan ge tukang beca
atau gening si Nena mau digoreng patut nanti danggan Pak meureun keur ngadahdir dari sada danggan ini mobil bari sare kan Aijig teh ka Ciwaru beda deui adatna teh logat budayana logat geuning karek sumping kitu muhun manehna nu nanya manehna nu ngamuhunkeun alah ampun rupina teh acan tuang panginten muhun cek manehna teh aing teh sing ngajawab atuh kieu ngalamun aing alah ampun yang si Nete geuning masih kena garis teko eta tina cai urangnya euy beda kampung sok beda lagam logat teh beda logat da ka Kadupanak geus beda deui di Kuningan langsung ke Cianjur Selatan ka Cianjur sekapak ka ditu Sinang Barat Barat datang berang teuing ka itu teh baru kayak gitu karek datang we kieu waduh najis deh ka euy najis aing eta dewek di Kadupanak aya kebon eurih kumaha belian ku aing teh aya 5 hektarna mah kebon eurih tadi itu pelakan rambutan araneheun panggeus bareureum teh baru euy kebon pasir rambutan kuat diheujeunkeun teh mah nepi ka kuat kawasan mun urang mah mun bareureum kitu itu mun urang mah ieu mah kuat mending kawasan di Sengor aja logat rupa-rupa di Cianjur langsung ke Banten geus beda deui lagamna deui logatna teh kumaha teh dah kitu daya karek datang eta alah ampun panitia eta para geura paraban panayagan paraban memang aing teh meri lain burukanana urang teh soang benernya burukana mulai panayagan teh soang alah ampun aing paraban dan umatak aya we kecap ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana saling ajenan saling hormat teh didinya saling hormat da aloh nu ngajadikeunana atuh kitu nya lain urang budaya teh beda-beda ciciren bangsa teh budaya teh beda koki beda masakan teh eta nya gitu euy lalu lain urang Banten lain urang Kabupaten halus tah ngomong teh model aya jelema anu pamadeganana di urang iman di urang Sunda kumakang pada engke di alam kubur bakal ditakon eta teh heueuh ku malaikat ceuk dewek ditanya cing teh ku bahasa naon akona bahasa Arab kumaha bahasa Arab keukeuh we di dinya pamadeganana teh ku dewek di korehan di heureuyan kumaha cing teh cing pangmilariatkeun dina Quran aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab lain bener ngalamun mana teh bingung aja kan atawa cing teh Allah aya Allah urang mana urang Arab lain mana teh bisa ngajawab nah teh cing teh nyanyahoanan mungkin ku bahasa Arab nu nya anu ditanya itu tuh nah cenah ku bahasa Sunda lain da Allah mah lain urang Sunda nya benar tok sia pangihkeun da bahasa naon sok engke teuing poekeun nya basa baheula meureun Kang aya beja ieu mah Kang ditanya teh abdi ti tetangga ti ustad di ditu teh manjer muka cenah geuning eta teh kumaha pi jawabeunna manro buka kitu belegug sia teh lain manor buka sia teh aya nu kadua geuningan jamika naon gitu mana biyuka na sia teh aya nu katilu babi buka tah kitu teh jadi keukeuh we di dinya pamadeganan teh cicing mun urang mikir ngajeng-jengnya kan
model dewek ngalungkeun rokok ka luhur peng sabungkus talungkeun ragrag deui moal ya ragrag ka mana ragragna handap naon sabab ragrag yang beureun berat akang teh da rokok mah berat tuluy katerima ku leungeun berat tah kabeh ge kitu jawabanna teh berat ragrag da katenyo katenyo ragrag sabab naon sabab dialungkeun ajak akang kumaha sabab berat di dinya we eta jawaban teh teu make ilmu ajak akang kumaha cik coba nanyakeun kana sakola SMA naon sabab ragrag abdi mah teu sakola cik naon sabab ku ayana gravitasi bumi daya tarik bumi genyot tak eta jawaban make ilmu bener kan gravitasi atuh bisa tetep we diragrakeun da berat gitu di dinya we ngajedog ku negara teh asa menang bener ngarasa ku urang bodoh teh lin nya model ayeuna sok adi panon poe biji ti mana di wetan panon poe teh biji ti wetan percaya maneh panon poe biji ti wetan percaya sapopoe kuring mencrong panan poe ti wetan bijilna teh bijilna tah pageuh we di dinya eta teh jawaban teu make ilmu coba lamun make ilmu da panon poe mah cicing da bumi nu muih tapi rarasaan abdi apan ti wetan akang tah jadi kaciri sia teh karek nepi kana rarasaan encan nepi kana rasa nu sabenerna goblok dengekeun atuh nya kok ngajawab kok dicarekan tah kitu nu matak wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tah eta pake kumaha bahasa eta mah universal deuleu cara makena kumaha atuh da aing ngomong unggul mah hah aing ngomong unggul mah bisa atuh sedep tanyakeun ai urang Jerman batukna kumaha sarua jeung sia sarua geuning urang Cina lamun disunut panaseun ngagurubuk sarua sarua jeung sia sarua sanajan beda basana sarua beda kulitna beda sarua eta sarua koplok eusina mah kumaha lamun urang Jerman kadahar uyah kumaha rasana asin Aisyah asin ngan eta aya nu saruana da beda satu sesebutan cek urang mah uyah cek Jerman hondiko kawan tuh sada nunya pakai hondiko nanti ku jauh-jauh tah gitu bisa teh apa ngobrolna di rumah sakit jiwa teh gitu tah nya nya model dewek ieu we sisi jalan keur kedek teh eta mah motor ngebut wow hareupeun aing cek dewek teh babas ya dareuwas rarasaan teh ngaganggu ka aing tapi lamun make rasa nu sabenerna kumaha make rasa sabenerna geudeuh teuing meureun kasepang na ngebut oge meureun rusuh nini na maot atawa indungna di rumah bener sakit teh bener kan tah make rasa mah tah eta teh gedean tah salatullah teh eta gedean oh kaharti bener nama itu atawa indungna teh damel nya bener kan tah lamun geus kadinya mah kana hakikat eta deul aman sagala rupa ge tantra malah bade dengean banyak kan model pejabat ye olah ieu duit negara duit rakyat deudeuh teuing rakyat hondiko ayeuna kudu dihakan ku aing teh sarua we jeung ngadahar duit rakyat tulus moal innalillahi wa inna ilaihi rajiun asyati Allah mulang halo ta back to basic kembali ke semula muncang lebuh kapuhu mun ceuk bahasa Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit oh lamun ceuk bahasa Arab makana illa makani oh nya cek lamun ceuk situkul kembali ke lep tah gitu lamun cek bahasa Cina sang cia ah jauh lain eta cangciah mah di tahun tawuluh diperes
Atur nuhun ka dulur-dulur sadayana anu tos like, komen, sareng subscribe. Kanu teu acan tong hilap like, komen, sareng subscribe. Wilujeng ngadangkeun. Teu cangcing ah. Cing, eta mah cangcau. Cangcau. Ada urangnya. Nya, Oh bener. geura sok lamun geus urin jeung rasa nu sabenerna. Ai rasa teh nyaeta departemenna teh Muhammad. Nur Muhammad. Tapi Kang, kuring ngadaeng ge pan innalillahi mah kan ukur aya nu maot. Heeh, di dinya wungkul dipakena teh. Aya pasaran digotong oge di jalan jo. Innalillahi, pada pasaran mah dek diomean da ruksak. Cok ngadaeng nu maot teh eta gini. Iya perep, lamun nek dipake neungeul batur, coba kembali kepada jalan Allah, tong tulus kembali ke semula, genti kuwelasan kunyaahan. Salamet moal. Salamet. Tuh, da pigaweun teh. Oh, innalillahi teh berarti pigaweun nya. Pigaweun. Lain ukur aya nu maot. Heeh. Oh, bener. Sabab naon kitu sok? Sebab naon teh? Innalillahi, ente innalillaha apaan? Innalillahi kumaha ya Kang? Ente innalillaha. Ente innalillahu. Oh, henteu. Beda deuleu alif lamna teh. Beda. Aloha, ilahi, Allahu, beda. Beda aloha. Tanyakeun ka Ayub. Oh. Ustad teh. Oh. Doktor engke sakedeung deui. Sakedeung deui dokter. Oh, Mode Allahu ma alif lamna teh alif lam lil milki, alif lam ma'rifat, tuduh kana kecap kagungan. Oh, kudu makan. Allahu nurun. Nurun. Warna Aya nu ngahartikeun Allah teh cahaya, eta eta teu lengkep. lengkap kurang keneh merenya. Allah teh cahaya cenah nu matak dikir geuning la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buri nyai tah panggih jeung Allah. Ah, aing oge ti dagor ngeburi nyai gitu. Sarua. Kabari ge tiba buat tina motor ngeburi nyai. Angara lain. Padahal Allahu nurun, Allah nu kagungan cahaya. Tak kitu? Atuh mah tak naon langsungkeun nya. Allah nu kagungan cahaya. tak eta kitu. Ieu mawawanian ngomong teh Allah teh sanes istri, sanes pameget Eta teh heueuh Akang. eta kulalawora ngomongna. Da aya nu ngomong kitu dalang oge geuning aya anu teu istri teu pameget naon. Anu lain istri lain pameget mah malaikat. Makhlukna keneh. Jadi Allah mah nu kagungan makhluk, anu lain istri lain pameget. nah gitu. Oh langsung. Allah teh teu ibuan teu ramaan Tah kitu. eta heueuh naon atuh sok aya di Nu ere. teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam. Oh. Jadi Allah mah nu kagungan makhluk, nu teu ibuan teu. Bapak. Allah teh teu warna teu rupa kitu. Oh. Padahal nu teu warna teu rupa mah angin. Angin. Makhlukna keneh heuh. Oh, dat. Ai ka itu atuh nyebut naon-naon atuh nyaho. Oh. Cukup we nu kagungan urang sadayana. Oh. Nu kagungan nu ngajadikeun bumi langit sawarga. Sabab kapager kudat laisa kamislihi. Saeun. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge. Oh, sakotret oge. Nu matak kembali back to basic, kembali ka dunya urus sejajadianana. Oh, di antarana yo Ai itu leuweung nu saha? doa Allah. Pan Allah mengajadikeun leuweung teh jeung tatangkalanana. Nah atuh diruksak ku sia. Daun wani ngaruksak, wani melakan deui goblok. Oh. Moal Kang ayeuna mah sumpah Ngalah belut disetrum. disetrum beak atuh. Atuh nog narek megar teh teu tulus. Engke kumaha nasib anak incu teh nyahoeun ngurak. Aya kurang. Benar. Sok. Incu urang mah Kan saeutik gedena teh budaya dileungitkeun. leungit. Diportas. Diportas saeutik saeutik. Pe Moal nyahoeun anak urang mah ngurak bener. Tapi keur bae sakola. tak kitu euy kudu waspada teh kitu muka syapah. Tobros. Apal siling muka syapah? Naon muka Tobros paningali teh. Karena la ilaha illallah. Jadi Sok, sakitu. lain panon lahir wungkul nya nu sia. Heeh. Mode belut nogan, Kumaha teh? belut nogan ngarepe Ngeunah meureun. heureuyan ku urang urekan gitu. Capluk lesotkeun deui. Belut nogan. Heeh.
gitu deui cepluk lesotkeun deui dicoog eta teh panyarek Allah padahal ulah di Allah ulah diala aing teh keur ngenog ngalobakeun deui endog keur sia anjing cek dulu teh kitu lamun belut bisa ngomong mah lamun bisa ngomong mah ieu mah bener dia elek ketek atuh teu megar endogna teh keun antep cenah loba mun urang loba geus loba lain lieur pisan da ajab atuh terus manuk dialaan di leuweung hileud loba ngabreng orai dialaan beurit riab pan ajab ka urang beurit di Allah Cina ngabreng eta sia mah meuli geuleuh-geuleuh teh ka Cina teh tara nyambung si koplok mau ngomong teh sakitu loba bati ti Cina teh sia tina dagang HP dibere sabaraha sia duit ku Haji Didin kita ngomong gitu alah ampun aing nya bener Kang gitu daek nyaring peuting mah ilmu pada ilmu jeung rezeki ari buat baga nyaring peuting ayeuna mah rajeun daek nyaring peuting aya pangabutuh kakarang jadi ibadahna teh ditukurkeun jeung pangabutuh jadi jual meuli jeung Allah teh geura bae malah pangabutuhna teh ditarget deh target kumari mun husi ka we salat tahajud Allahu akbar abdi yang ojek Allah abdi yang motor menyem Allah teka dibubutkeun tarang oge aya pamentana ditarget kumaha ya Allah pun anak hayang kebuli ojek muga-muga ya Allah kitu ditarget kumaha lamun Allah dek ngerebus da mah beunghar anya na mah kumaha itu we kumaha nu mere rek kedele ketika tampi nya kan urang mah usahanya kan tong ditukeurkeun atuh cing ikhlas we cing ridho dina ibadah mah aya pengabdian keun da utekna ati oge uningaeun anjeunna mah benar heeh benar Kang mode tadi nelponing tuk tak gitu untuk pingpong untuk apakeun nomerna naon Allah subhanallah subhanallah naon sucikeun hate eta dicontohan ku rasul urang eta subhanallah subhanalladzi asra bi abdi wah eta Kang tuh diangkatkeun bersih meureun nepi ka sidratul muntaha tuh nepi ka adulensinya ngobrol ulalawora leres nya sumohon tong dicukurkeun ibadah teh jeung pangabutuh kawajiban we eta mah benar Kang bener leres Kang kartos enak mah mulai tisuk soal dah nanaon ini karareueung naon ngebrowek euy heeh sing paruringkak teuing Auzubillahi minasyaitonir Sing rajim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirat cai sang ratu mut putih. Bumi mengabanyu mingkem bet balalager jurig di dieu ulah ganggu ulah jadi. Auzubillahi minasyaitonir rajim. ulah jaya Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitonir. Naon teh euy? teuing beberapa kaum oh bener teman tuh singgar teh gini kan si kene nya aing teh ngomongkeun hukum aya aing keur ngadoa ngaberwek ngagebeg mode aing mimiti tahajud aing ge prosesna kitu heula aku bakal jika caritana dewek teh tahajud enggak penting Allahu akbar aduh lekoh karareueung kretek cenah beurit digigireun Allah tetulus berenjang deui pengalaman hidup
Ai jalan makan tajud sieun. Padahal beurit sebenarnya mah teh. Pandina bayangan aing teh juri. Alah, ampun. Eta dina hayalan teh mah. Alah. Alah. Tah. Moal sora bodrek gitu. Da kitu sanaon. Aya naon pot? Lan aya naon? Gan aya nu ngaberwek gan. Di lembur abdi ge seueur nu ngaberwek. Aya. Aya kan. Aya kan sok bau peuteun. Berapa kayak sok bau peuteun. Belah mana? Payun lah. Pot lah sora naon eta? Asa nguping sora asbak teh. Cing uak suanten naon uak. Asbak rabi. Abong di leuweung ya. Aya anak ganeng. Kakolot teh doraka masih eta. Naon adi gede euy. Hanada di leuweung marupa-rupa sasatuan di sarada meureun. Ulah loba dedengean. Ulah loba teuing dedengean sababna Leret atuh. Karena tincakeun teh. Jadi we cilaka ku pamolah sorangan. lain aya sugan teh weuh lomang. Tadi kuring teh borogek, we efek teh digebrus. Kadinya kana lomang. Geuleuh juring ngomong teh kitu-kitu sia teh. Ragaman teh teh sia. Heuh, kuring teh meuni reuwas. Tak kuring teh gebrus. Untung teu kahanap. Nanaonan aya sia kikituan. Ai buah sia lalieur sia teh. Buah garelo. Mereka bawa. Ya, cek aing oge nular panyakit kitu mah. Muka bawakeun atuh. Ampun. Sarombongan jadi terlibat kabeh ieu. Alah, ampun teh. Toke do kitu sia teh. Nah, dasar geus lalieur. Aja kagak naon iwung. Jauh-jauh we ieu. Wilujeng tepang wanara nuhun satria. Kekejang samar-samar ieu dewek teh su. Nya Pak Bige. Kakang Semar, iya nun. Aya makhluk aneh. Naon ieu teh kelenci agan lain. Monyet. Ih. Kalau Lain yang menikah sehat gitu monyet. eleh ku monyet kasehatan. Nah, ai jelema menikah leuheuh. Ai monyet tapi ka mulus gitu. Aing sia mah. Eleh ku monyet lieur kesehatan. Lain eta meuni bodas kitu buluna kabehnya. Oh, meneng ngeplak ka Sutra kan. Oh, di urang mah beungeutna wungkul monyet teh. Ada Bodas teh saha? karek beungeutna Heeh. Eta mah teuing dek ngabodasan ka handapna teh moal. moal monyet kawinan mah kitu. Ka saha teh sia teh? Ka monyet. Oh, sugan teh ka urang. Geuning karasa kana hate aing. Bapak monyet lain tong ame curi. Hop. Nah, ini juga bencana nih.
bencana kecil. Iya dong, kan kiamat itu ada kiamat besar, ada kiamat kecil. Contohnya kiamat besar. Ya hancur semua. Hai kiamat kecil. Ini barusan. Kenapa disebut pakai bencana kecil? Kapan bersatu nanya orang kita nih? Iraha dek ngahijina bangsa urang. Barusan Bapak Semar pakai bahasa Jawa mengatakan bahwa keadaan dunia ini makin rusak. Tapi Tuhan sudah memberitahu dari dulu, Maha benar Allah dengan segala firman-Nya, bahwa rusaknya dunia ini oleh ulah atau tangan-tangan manusia, pola manusia. Itu kan? Kenapa di dalam seniman ini, di dalam seni ini, seni tradisi, mestinya satu rombongan. Kamu Gendang, Sharon, semua harus bersatu dong. Iya. Apakah kamu tahu bahwa yang dibawa oleh kamu itu, gamelan itu ada gaib? Contohnya bagaimana ada gaibnya? Ya, diterimanya oleh orang awam. Di Sharon atau di gong itu ada keruhun. Bagaimana? Padahal gaib itu adalah suara, hanya terdengar, tidak bisa dikejar atau tidak bisa ditangkap oleh tangan. Itu gaib kan? Oh iya. Ajen dong, hormati dong. Sharon, fungsinya Sharon untuk pangkat, gong untuk menentukan, gendang begini. Tapi di dalam lagu satu arah atau satu tujuan disebut lagu. Iya dong. Coba Sharon pangkat. Tidak ada yang protes. Enak didengar. Tidak ada yang protes. Tidak. Karena Kalau dikejar atau dilihat dari segi ilmu matematika, ya, bagaimana kan? positif kali positif itu positif. Betul, positif. Positif kali negatif itu negatif. Negatif kali negatif positif. Benar kali benar sama dengan benar. Benar kali salah sama dengan salah. Salah kali salah sama dengan benar. Tuh. Jadi nu bener benerkeun, bener. Ulah nu bener disalahkan atau nu salah dibenerkeun itu salah. Kalau yang salah salahkan itu benar. Iya dong. Coba sekarang Sharon yang ini larasnya pelog, yang Sharon satu madenda, yang satu lagi Bonang Salendro, Jawa dari gamelan Jawa, semua tidak ada arah, semua coba pukul semua. Nah, inilah disebutnya badai tsunami. Dari pemerintahan sampai rakyatnya sampai yang kecil-kecil semua keadaannya yang barusan didengar begitu. Nah, sekarang jangan saling salahkan. Jangan saling salahkan satu sama lain, tapi tetap kita bersama. Ayo mulai dari sekarang. Dari sekarang kita membangun bersatu padu.
Iya dong, jangan gitu dong sama saya tersinggung sih. Iya, saya tersinggung sama kaum duafa ini. Betul nih. Iya, boleh saya ngibing tapi digendangin. Oh boleh. Lu jangan macam-macam lah sama gua lo. Gua kagak enak tersinggung, bener nih. Ini kita harus berterima kasih, TPI ini mengangkat harkat dan derajat kesenian tradisi wayang kulit, wayang golek, apalagi sekarang kolaborasi dalang dari Jawa Tengah Bapak Mantep Sunarya dengan Asep Sudarsono. Aduh. Iya. Aduh, sindenya cantik-cantik euy. Heeh. Ai kieu teh hayang rumah tangga deui dek mah euy. Heeh. Aduh. Itu geus 11 kali sekarang hayang mah. Heeh. Gitu atuh. Heeh. Nya. Tah, nu tadi teh ya, kembalilah kepada pembicaraan yang tadi, keadaan negara ini yang tadi, lagu yang tadi, waduh rusak sekali ini. Jadi mana dengeun aing gitu. Jeung mana tuturkeun aing meni awut-awutan. Contohnya dulu hutan tidak dijaga utuh. Tapi sekarang dijaga habis. Siapa yang salah? Banyak pagar makan tanaman. Iya dong. Itu. Apa saya bicara begitu? Saya berdasarkan data-data yang otentik. Iya dong. Banyak bukti longsor, banjir dan sebagainya. Rusak negara kita nih. Mari kita bangun oleh semuanya bersama. Nih, memberi contoh kolaborasi seniman dari Jawa Tengah, seniman Jawa Barat malam ini bersatu padu. Ya. Iya dong. Kesatuan dan persatuan harus dijaga dengan baik. Itu ulah naon. Kadieu kitu ka si Onyong. Aya ka si Gareng. Aing dek nigel heula sakedeung ah. Alah. Aduh, la. Naon? Come here. Kadieu. Aya naon? Bapak tuh pulang dari Jawa. Mana? Pulang dari Jawa udah beli batik. Oh. Datang niratang ngademan pagulingan. Datang niratang ngademan pagulingan rana. Pagulingan rana. Sembah kapihatur heug syukur jang ti abdi ge heug syukur. Mana si Gareng kabawa tsunami meureun mulih di Jawa Tengah Bapak teh heug ulu sareng Bapak Mantep Sudarsono ngobrol lain ngobrol deui dewek teh dicacabak ngan di ditu mah dewek teh jadi ipis. Ya nya datang ke dia jadi budayut tah gitu udah ngeunaan kejadian ieu teh hayu urang introspeksi sararea urang maca diri sararea urang omean ku sararea sumu eueuh deui sarana teh nya dinyakeun lamun lainkeun kantenan Pak agama ulah dipakai kedok leres sabab dina zaman kiwari teh janggal loba nu nya di lain-lain nu lain di nya orayan di bareuli datang oranyaan di tenggelan nu matak krinik-krinik ngulik harti cing harti ngawincik diri lamunya karena raga cing apa dasar agama ari agama teh agaman hirup keur
keur manusia ari hartina agama anti riweuh cinta damai setiap agama datang kakacauan kudu lolos setiap agama datang kejahatan kudu musnah setiap agama datang korupsi basmi tuh. Tapi kunaon ari agama datang tiba heula kejahatan beuki meueuh nu korupsi beuki meueuh saleh sanes salah agama tapi salah jelema liri ibarat jukut dibikeun ka doma jalu jukut dibikeun doma teu daek nyatu da domana babadug wae hayang kabikang tah eta ayeuna mah urang anu leutik sabab kedaulatan teh sapinuhna aya di tangan rakyat lain ngadaulat anu teu bener tapi ieu mah urang umajak dewek dek ngagugat ka astina dewek uluh sabab naon Pandawa jeung Kurawa ngan Parasea bae sebab Pandawa jeung Kurawa teh saturunan sakaruhun iya kenapa jadi satu turunan jadi nama jadi dua yang satu Kurawa dan yang satu lagi Pandawa setiap dua ngaran atau dua nama pasti dualisme setiap dualisme beda paham setiap beda paham bentrok perang war tah pikeun ngahinarkeun peperangan tak urang cokot hakikatna urang teh perang sabenerna mah perang jeung kabodohan perang jeung kasangsaraan perang jeung kamiskinan perang jeung kabutuh carana teh ku ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan yuk urang umajak ka sararea ti mimiti pupucuk pamimpin handapna urang sararea urang babarengan ngawangun deui ieu nagara balik deui kana fitrahna manusia ari fitrah manusia teh naon hakna pake hak saha hak manusia teh naon ti dituna nya sidik tabligh amanah patonah ai nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah kadieuna nyaahan deudeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun nganteur kanu sieun landung kandungan laer aisan mipit amit ngalak menta ta eta kewajiban manusia hayu urang saling bejaan amal ma'ruf nahi mungkar teh apa heeh ayo dewek dek ka astina ayeuna deulejang tuturkeun ayo alah Ada apa? bagja malam sekarang saya Wah, Bagja. Kenapa Bagja? ada kakak saya Siapa? mantap sadar sana Bisa nyebut oh bener. pemali teteh nah Bapak mantap Sudarsono sama saja mantap sadar sana nanti bisa maneh nyebut kagak ai nyebut teh saja kalau bilang saja kalau bilang ulu alah ai nyebut Aceh sekarang sedang ada bencana hari nyebut kereta api kendaraan panjang ya gampang hari nyebut bujur pantat hari nyebut Batawi Jakarta hari nyebut Bogor jalan ke Jakarta
kawab kalau nyanyi kan di Sunda mah ada eling-eling mangka eling coba gampang kumaha di mana eling-eling mangka eling takwa mangka takwa lumingkang di bumi alam hanya celang kamar capada Dharma wawayangan baik Dharma wawayangan saja anak kasasarnya lampah sama anak kasasarnya lampah di dia hese nafsu nu mata kaduhung ya hese ya nafsu nu mata kaduhung gampang naon amarah mata hanyaka aduh badan anu katempuhan iya awak yang kata langsara alah aduh bener ya barangkat